Kalau hanya sekedar wukuf makani, tempatnya harus di situ. Wukuf zamani, waktunya harus di situ. Kuatir jelema anu fakir jeung anu miskin tong disebut teu boga duit era. Dia tidak akan bisa. Makanya mana wukuf di situ kalau menurut fikih syar'i, fikih jasadi yang tadi. Tapi kalau menurut fikih qalbi, wukuf yang dimaksud apakah itu makani, apakah itu zamani, tidak mengenal. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam nasi liwat panggeus sisiniran deui wae. Daun salam nasi liwat, daun salamna keur ibu, nasi liwatnya buat saya gitu maksud saya. Kayak ngomong deui nyandung moal teuing. Mun salaki ece keukeuh hayang ka Bandung bawa ka situ panyalu, mun keukeuh hayang nyandung getok ku Palu. Cek urang Purwakarta apa mun salaki ece keukeuh hayang ka Bandung bawa ka situ buleut, mun keukeuh hayang nyandung teu buleut. Wala quwata illa billah wa ba'du. Ilahi anta maqsudi ridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Allahumma faqihni fid dini wa alimil hikmata wa ta'wila. Allahumma jalni fasahatal lisan wa balaghatan kalam. Allahumma dzakirna bidzikri minhu ma nasina amin wa alimna bidzikri minhu ma jahilna amin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Ashabal fadilah wa ahli silsilah Thariqah Qadiriyah Naksabandiyah mursyiduna wa murabbi arwahina pangaresa abah awas, semoga dengan karomah beliau kita senantiasa diaping, dijaring dalam keadaan eling, amin. Yang Allah muliakan para wakil talqin, para ikhwan, para akhwat yang cantik-cantik, nona-nona, nini-nini, gunawan, gundul ge menawan. Kalau kita dengar dari tadi ini luar biasa, ternyata perintah ibadah itu di dalam Al-Quran kalau diikro dengan empat tingkatan tadi, itu ternyata setiap perintah ibadah memiliki kata kunci masing-masing yang itu menggambarkan rahasia. Dan rahasianya itu oleh pangresa abah terus dibuka. Perintah ibadah itu kata kuncinya macam-macam. Misalnya untuk sholat Allah menggunakan kata aqim dari kata qum, aqimis sholat. Ketika Allah memerintahkan puasa, misalnya Allah menggunakan kata kutiba. Ada kutiba alaikumul qisas, kutiba alaikumul siyam, kutiba alal ladzina min qablikum. Ketika Allah memerintahkan zakat, Allah menggunakan kata wa ita'i. Wa ita, lain wa ici, lain. Wa ita'is. Pas Allah memerintah haji tadi itu ternyata menggunakan kata wa atimul hajja wal umrata dari kata tamama. Tamama itu disiddahkan jadi tamma, wa atimmu, sempurnakanlah, jaga kesempurnaan ibadah haji dan umrohmu, pertarosanana dikoswai meureun kitu. Nah hanya bet make wa atimmu, sempurnakanlah, jaga kesempurnaan ibadah haji. Ini teh isyarat bahwa ibadah haji itu ternyata banyak yang akan merusak kesempurnaannya. Sedangkan sekarang saudara-saudara kita alhamdulillah sudah mulai pada berangkat. Ini pada sebentar lagi nih. Pak Ramdhani juga begitu. Buya Mujib juga akan menjadi pembimbing. Kenapa pertanyaannya begitu? Padahal ibadah haji teh mahal, ditinggali tina ongkos oge, belaan ngeceblak imah rungkat sawah ngagolosor kongkorong keur nebus ibadah haji. Mahal Pak, geus mahal teh alhamdulillah 5,3 juta masih belum bisa berangkat. Kenapa? Waiting list Pak. Ini tengartieun naon waiting list aja kan. Eta nu ngantai teh ya. Jika emak kamari meuli minyak, tak eta teh waiting list mah nu kitu teh ngaranna teh. Wah itu ngehantai, ada yang 20 tahun nunggu daftar aki-aki, begitu turun paspornya modar.
duitna mahal, masya Allah pas rek ini duitna eueuh di dahar covid kemarin. Ya Allah ya Rabbana, sudah mahal maka banyak yang tidak berangkat, tungtungnya terjadi naik hak pan aya nu gantung diri naudzubillah. Padahal cek urang mah gampangnya komo mak rana nini rana terjadi naik haji gampang kawin eta apa haji so. Mun hesena abun eceu ti luhur berarti naik pak haji, mun eceu ti handap ditaekan naon hesena kudu era ku tatangka. Masyaallah jabaning ajengan uceu teh geus walimah heuh atuh sok diheulakeun wae walimah. Kenapa ya sampai begitu? Yang jadi masalah juga bukan hanya itu, bring berangkat hararaji tapi kan kacaruri geuningannya juga lentor kiri kanan caruri kan ibadah haji. Saya pernah nanya itu sama jamaah saya, guys, koboy, guys, kunaon ceurik sieun modar ajengan, coba bisa rek haji sieun modar. Dibanya mah caruri itu Pak. Tapi kalau kita melihat Pangresa Abah juga pernah mengungkapkan itu, ternyata dari ribuan ratusan jamaah haji yang ke sana yang diterima haji itu ternyata sedikit. Ingat kisah Ibnu Mubarak yang beliau itu 1 tahun haji, 1 tahun jihad, 1 tahun haji, 1 tahun jihad. Sekali waktu haji, beres haji capek teuing meureun haji na motah teuing meureun gitunya. Alhamdulillah tamplok baheun. Tidur dia, begitu tidur Allah menghadirkan mimpi yang disebut dengan ru'yah shadiqah. Ternyata beliau mengintip percakapan 2 orang malaikat. Yang kata malaikat itu ternyata malaikat nanya ya, meureun malaikat na koboy, bro anu haji aya sabaraha? 600.000. Duit tarima eueuh sia hiji oge. Cek malaikat nu hiji. Tapi aya nu ditarima tapi teu ka Mekah. Terus di mana? Tuh jauh di Damaskus. Saha ngaranna? Muafak. Gara-gara si eta terjadi ke Mekahna. Tapi kusabab ku kalakuan si eta, ieu jamaah nu 600 teh jadi ka mabrurkeun, jadi ka makbulkeun. Koreja teh udang innalillahi wa kasukuing euy. Rewas. Tak ulah sok coba-coba ngimpi jeung malaikat piruwaseun sia. Beda jeung ngimpi jeung rana lain. Aduh, aing ngomong rana teh ini rame we ka hartiku eme. Ih, jamaah rahimakumullah, akhirnya dia bergegas pulang haji, dia cari ke sana. Ternyata orangnya sederhana, istrina ge keur hamil, hamala yuhamilu hamilan. Barataya berutu beureuteut meureun. Mun ditasrif ku abi. Istrina Masya Allah datang teh kadinya, bro, pagawean di dinya naon? Abdi mengke we tukang sol sepatu. Terus mereka haji kan tenan tos diniatan sabaraha wah tos dikembalikan. Terus jadi angkat ke haji tuh keke eta duitna dikamanakeun abdi hoyong terang margi abdi teh ngimpen kieu ngahulang tah semua apa saking ku lang-langan teh ngahulang jeung kurewas pingsan. Jika bapak didatangkan gunung ora nih gitu, langsung pingsan. Pas sudah, kumaha ada teket bisa gitu. Nu 600 teh kahitung urang, berarti urang oge lamun eueuh di dinya. Terjadi ya dinya, tapi di dinya terangkat tadi itu. Tapi ternyata kok jadi mabrur, jadi makbul. Apa yang terjadi? Akhirnya dia bercerita. Sekali waktu istri saya yang sedang bureute. Apa itu tadi? Keur hamil teh itu ternyata pan ari nu hamil mah kitu nya cilimit. Naon we didatangna ka ameu jeung hajang deui. Beda ada ditinggalian nu keur hamil mah ningali Cikalomeran juga channel Elizabeth itu. Bapak hayang itu eta ka ameu Pak. Cek istrina nu keur hamil teh istri muafak itu ada wangian satu masakan yang sedap sekali. Oh gitu. Akang abdi mah tong dipasihanna naon keun wae teu dibere emas oge. Teu dibere naon oge ieu abdi hoyong angeun ieu diambehan dipapai. Eta tatanggana Pak keur naon? Keur ngulub dagingan hanya kal ternyata ketika ditanya, "Ceuk ieu keur ngulub naon?" "Ngulub daging." Cing lah abdi nyuhunkeun ke istri nu keur hamil. Teu aneh-aneh dan nu keur hamil mah kitu. Aya nu tepikeun ka nyiramna teh yang digandong beureut.
Yung yang katingali ku batur teu harti ku meba. Kanggo naon Bang Resa? Ieu Pak majikan hoyong entong wayahna. Nah, pun anak tilu dinten tos teu tuang da teu aya masakeun, beas teu aya, minyak teu aya. Di dahar kopi meureun minyak. Nya terasa eta naon atuh anu di pasar? Ieu teh daging bangke. Aya satok keledai maot. Keur ngabebenyokeun budak disopak dagingna diangeun ku abdi. Teu pantas kanggo salira mah. Ieu teh bangke. Tapi nahnya ku bojo sim kuring mah kameuna teh seungit aduh kantong. Watoskeun ka bojo salira entong. Yang jadi pertanyaan pada waktu itu aing ngumpulkeun duit keur haji tapi keun ka kesang tina panon-panon. Ieu tatangga muafak tapi keun ka ngagodog daging bangke. Keur naon aing ka haji dibikeun ka duitna ka dinya. Eta apa ternyata nu makbul. Lamun urang boro-boro duit lebar. Dan itu yang makbul itu ternyata sedikit. Pertanyaannya why? Kenapa? Kurang ilmu ajengan tuh tiap ngaji maka kabeh dimanasikan. Dididik untuk manasikan tak acara ibadah haji dibere carana dipanggamarkeun Ka'bahna bila perlu ditamlekeun di dinya ditingalikeun videona cekolotna. Videona aya sagala rupa. Pas arek ini Covid ngahulang we. Kurang ilmu henteu nah aya manasik. Meskipun makna manasik itu ternyata sudah menyempit. Saya tidak tahu karena memang ada ayat-ayat tentang manasik itu dan ibadah nusuk selalu dikaitkan dengan ibadah haji. Padahal manasik itu bimbingan ibadah secara umum. Ya, tapi manasik selalu dikaitkan dengan ibadah sehingga dikatakan manasik haji. Padahal rukun Islam teh 5. Halo? Syahadat, sholat, zakat, puasa. Halo? Nah manasik haji unggul. Kenapa tidak ada manasik syahadat supaya syahadat balik? Halo? Kenapa tidak ada manasik sholat? Tidak ada manasik puasa? Tidak ada manasik zakat? Tuh ya manasik haji. Pahingan ibadahna teu barale ari haji diugung-ugung. Teu arti ku eme. Kurang doa ajengan teu. Sebelum berangkat untuk haji, untuk umroh ada yang disebut walimatus safar. Wow, nu ngadoakeun ge loba. Beberapa minggu kemarin simkuring bolak-balik ka ditu ka dieu. Naon yeuh walimah safar teh walimah nu keur haji sina dididik di sina menta di hampura, sina didoakeun. Nu ngadoakeun ge loba. Pertarosan simkuring kurang naon. Ngan hanyakalnya eta walimahna walimatul safar nya eta walimatul haji. Aya rukun Islam 45 nu tadi teh ya. Walimah syahadat, walimah salat, walimah zakat lamun aya meureun simkuring jeung Kiai Daniel pinuh konangan. Kanji bade ka mana? Abdi bade walimah salat. Walimatul safar, walimah haji. Lalu kenapa mereka? Apakah kurang bekal? Tuh, bahkan bekal nage punten orang Indonesia mah sagala dibekalkeun. Taros kamarasa Kiai Mujib. Kiai Mujib itu aktivis, beliau itu membimbing ibadah haji. Orang Indonesia mah sagala dibejaan ban ku karu jeung ku karom teh. Simkuring ge nu kieu-kieu ge pangsiunan ngan eureun we 2 tahun yang lalu. Nah, aing ngabring-ngabring jelema ka ditu titah kukurilingan ka panggih jeung Allah ditanya, "Ceuk ka panggih jeung Allah?" Nah, henteu ajengan. Hamuing ceuk. Kumaha ieu gitu. Ini yang jadi masalah, Pak. Bahkan aduh orang Indonesia mah sagala dibekal, Pak. Bila perlu punten ku pembimbing nage ku karom di bejaan. Mawa ieu Kang, mawa ieu Kang, tepikeun karek ini teh punten pan ku salaki euceuk di absen ban eta. Tamang tingker gantung deuri tingker naon. Matak punten. Saya punya keponakan di sana. Ternyata dia kerjasama dengan orang yang punya maktab. Kata dia, orang Indonesia mah ngaruksak maktab aing. Nah, ieu nara ruksak cenah di Parakuan. Berarti dia teh dititah mau paku nih, paku beton. Tengker maku naon teu pira keur moe cangcut. Gusti Allah sampai merusak budaya dan citra. Atuh cangcut mah akang euceuk. Teu kudu dipake di seuseut deui ayeuna mah single user, sakali pake piceun juga akang karana gitu. Ayeuna mah geus loba tuh.
ieu mah sagala dibawa. Beas entos. Magic jar entos. Sekali jeung dapur atuh ceul sakalian. Pamajikanna anu mentoli eta terus sepikeun ka disebut apa lagi? Telur di ditu mah mahal juga murah ieu da kopet pan jelemana. Kok engke teh pan di ditu teh disebutkeun hada murah hada telur 2 rial di Alalajar. Bararisa bahasa Indonesia nah da urang Indonesia mah tukang jajan. Indonesia mah tukang ahli leleb bokeun. Ya 2 real teh 350 mahal sia 3.500 nuk saiki geus mawa cek istrina. Tong cek sok aing ge mawa 2 cukup sia. Tinggal disileungleumkeun. Sagala dibawa. Kurang ilmu, kurang duga, kurang bekal. Tidak, tapi kenapa mereka hajinya banyak yang ditolak alias mardud? Jawabannya karena mereka mengabaikan pesan dan perintah Al-Quran untuk berbekal yang terbaik itu. Tadi ku Kiai Sururi disebutkan patazawwadu fa inna khairaz zadi. Pek siapa bekalan diringkit sugan pek teh teuing, tapi jangan lupa bekal yang terbaik itu adalah takwa teu amis teu hasem. Takwa mah teu kudu dibungkus kana plastik. Ngan kiai nu ngabingbingna punten nyaeta teu ngaji fikih qalbu teh nu diaji teh ngan ukur fikih jasad we. Halo. Tu apa teh ilmu syariat unggul lain nu hakikatna henteu. Ari ibadah pan ibadah zahir jeung ibadah batin. Ibadah zahir fikih qalbu tanu sok urang tepikeun ka aya 4 madzhab teh. Ibadah qalbu aya fikihna disebutna fikih qalbu eta aya alergi disebut tasawuf mah atuh. Halo, itu mau disebut tasawuf bid'ah sia. Kudu tasawuf segala. Komo totorekatan. Kita kataekan sia. Memang ahli torekat tukang kataekan. Gah dume eta meureun ahli. Aduh, geus ruksak deui wae. Paingan atuh, paingan. Kapanggih ayeuna mah ibadah haji jamaah haji sakitu ngabring datang ka ditu teh kolbu nama kosong tina takwa padahal bekal yang terbaik itu duit mah tepikeun ka segala rupa dibawa dia sebut. Saya pernah tahun 2001 membimbing jamaah haji, salah satunya adalah tuan tanah di Jakarta. Benar Pak, si emaknya ngadu sama saya, Cep sini tolong jenazah si engkong itu kenapa itu si engkong sampai ke bongkok begitu. Cek teh kenapa itu mak eta si engkong teh habis jual tanah duitnya ditukeran 50.000 unggul terus tiap mau ke sholat duitnya itu takut ada yang nyuri nu korep begitu nih. Terus eta dibuka karena kaos anu seleting nate panjang dari itu Pak berekun masukun atuh berat lempang nate wakil kong sih teh engkong mau minta tolong ya Cep masih di Madinah Pak. Terus apa kan didinya mah bisa cenah ngomong geuninganan pang nawarkeun munawar teh kan bisa didinya mah henteu cing teh ngan ukur ngasaan korma hungkul ngan sahalal-halalna. Makanya ada yang protes karena tukang dagang korma di pasar korma itu setiap korma segitu itu hampir sekilo hilangnya kalau ada orang Indonesia datang ke situ. Itu masalahnya. Si pelaku teh hanya dengan modal halal halal ya capluk pindah digade ada halal cek si Arab teh anda halal ada haram 2 kilo anda nggak ada. Nanya tak orang Indonesia ya kumaha carana mengantisipasi gampang begitu ada yang minta halal haram gitu. Entah hati-hati anu geus dibejaan orang Arab halal haram meuli nya. Iya si Aki nu tadi teh dengan uang yang banyak apa yang terjadi? Kekeh ngagugucek membawa saya ke toko emas. Saya tanya, Masya Allah, Kong, kenapa beli emas di sini? Ente kalau mau tahu, kalau aneh beli emas di sini, itu kalau dijual lagi di Indonesia, aneh bisa ngemekahkan anak-anak aneh. Oh, sih, atuh berat ceng-ceng ke dibawana. Ya gak apa-apa, kan gak seberapa. Atuh Kong ceng teh nu hampang we, da di Jawa ge loba, Mas Udin, Mas Tono, situ teh kudu meuli. Ke Madinah saja dia sudah berpikir tentang bisnis, tentang urusan dunia.
Ya, jadi apa yang terjadi ini? Bekal yang salah. Begitu saya protes kepada beberapa ustadz yang suka membimbing, kiai wayahna bekelan takwa. Apa kata mereka? Mesti heula akang mah. Naonana sing teh nu teh. Ternyata hanya definisi takwa. Ai keret banget sok pakawak patrupa takwana nu mana? Diteuleun di mana? Cipna kalimana nu mana? Pego tah. Padahal beliau itu adalah guru Fathul Muin Sim Kuring punten. Untuk mengingatkan bahwa ada fikih kolbu yang ternyata kaliwat kepada kiai. Disebut nyaho maera da kiai. Fatazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Tadi sudah disebut ari takwa teh apa? At-taqwa hahuna cek Nabi. Takwa itu buah iman, iman itu mawaqara fil qalbi. Pertanyaannya, kalau takwa dan iman ada di kolbu, apa yang harus dimasukkan ke kolbu? Bagaimana cara memasukkannya? Dan apa chipnya supaya perilaku takwa keluar? Eta nu maha jawabannya teu aya deui. Tah. Jelas? Hiji tah kajawab. Kalau ada aya pertanyaan, ajengan. Apa puncak ibadah haji? Teh wukuf. Iya. Haji terjadi, lamun teh wukuf, ari wukuf di mana? Di Arafah. Maka disebut al-hajju Arafatun. Haji itu hadir di Mekah. Saya pernah ngagogotong jamaah gering, Pak. Karena ternyata sombong. Pada saat dia itu sebelum wukuf, dia itu pernah mencaci maki saya. Sampai Kak nyebutkan, karena saya tiba-tiba bulan itu dipanggil harus membimbing 32 orang jamaah risiko tinggi. Alhamdulillah ini aki-aki nu penyakit jantung, nu kolesterol, dan tidak ada yang berani untuk membimbing. Sampai pada akhirnya dia non KBIH, nggak ada KBIH yang mau menerima. Akhirnya saya dipanggil, baik cekuran teh. Justru orang meresep, naon ngabing ini, nah lamun hese tajong picun tuh. Ini iyo ini batur. Padahal di dalam hati saya, ya Allah, kok mereka pada nggak mau. Sampai digegeikan. Kang Haji dada kanan cer, ngabing nu kitu. Kumaha Allah we. Pak, Masya Allah, orang yang dikhawatirkan satu kelompok saya, nggak ada satupun yang absen ketika wukuf sampai pulang belegenyeran. Dan orang yang tadi mengatakan bahwa kenaon ngabing ini 4 hari sebelum wukuf punten kering sih. Matak meureun ieu nya sararieun ka Mekah teh cuma teu hoyong ka Mekah nah di dieu ge belegu keneh cuma sok popolotot keneh ka salaki sok ngaruwek keneh ka salaki kumaha lamun diruwek ku bedewi kitu sebut Pak. Cenah sok dibayar Pak. Betul, al-hajju Arafatun. Haji itu wukuf di Arafah. Saya tanya Kiai, ari wukuf teh naon? Wukuf mah urang cicing cep di Arafah. Waktuna kudu di dinya, awakna kudu di dinya, tempatna kudu di dinya. Cep ngageser sajengkal tina garis masuk wilayah Arafah. Teu jadi cep wukufna. Umat ceng teh lamun ngajagang kieu sarua teh jadi. Pan ari pikih mah kitu kalau ditanyakeun deh. Kumaha ceng teh lamun suku hungkul ari awakna di dieu jadi teu? Sia mah kalau ditanyakeun. Aing ngaji pikih mah yang kitu nya. Pertanyaannya, Kang, jelema geus ka dieu, jelemana di rumah sakit. Terus ayeuna kudu wukuf kan aya 2, tadi bahkan aya 3. Wukuf makani kudu jelas tempatna dirinya. Wukuf zamani, waktuna kudu tanggal sakitu. Aya jelemana ngagoler, ngap pecah urang teh keur sakaratul maut. Kudu dijinjing ka dieu. Wayahna cenah ajengan atuh dirig-dig Pak nu gering teh dibawa ka dinya. Teu pirah tinggal diantalkeun tah kana tempat eta. Tuna geus beres mah eta, beres salat zuhur tergelincir, cokot deui we. Nu kieu patut sabaraha mayarna ka aing. Jadi ketika hanya melihat dari sisi syariat, ribet Pak. Komo anu kahajina teu jadi-jadi. Nah, punten teu boga duit. Udah beda ieu kicupna we. Kicup nu boga hutang jeung nu henteu kan beda. Oi boga duit tuh kicup. Nu teu boga duit juga itu kicup. Ajengan mah dengan ukur Fatihah teh ceurik. Mah teh hayang ka Mekah. Nini aki geus ka Mekah, mah teu bisa. Ajengan duit mah teh cukup. Pan kitu disebutna. Iraha mah meureun jajauheun.
mak lain hiji ribuan mah nu juga emak sekian teh matak lamun emak teh ngaji fikih kolbu tapi kaji kan nu jegut wungkul ayo nu sangsara kamana eta nu jadi masalah. Halo pan sangsara teh lain ka hayang manehna dina tanbih ge disebut mata kula sok ngahina anu sangsara teh sudah hina dihina lagi keun wae ari kudu hina mah ieu pan kudu beunghar jejereget teh asa pangaingna ya Allah. Saya tanya kepada jamaah yang sudah mengikuti manasik tadi tapi tidak mengikuti manasik kolbu, maka saya tanya, Kang ari wukuf teh naon munu tadi teh aing geus wukuf cekeng teh akang arek ka mana eta lamun geus wukuf nya akang mah cenah samemeh panon poe surup akang mah ini ka mana arek mabit teh naon nya cicing heula cenah peuting di mana di Musdalifah naon cing pagawean ngagundukeun batu. Oh aya deui eta kalakuan jamaah Indonesia Pak bimbingan simkuring datang teh ka Musdalifah jangan lupa ngambil itu batu siap Kiai da abdi mah cenah ieu jamaah perantos nyana naonana batuna di mana di Indonesia hade cukuran teh disusukan mana eta di Cikaso cenah teh urang Garut mah di Cimanuk urang gitu menang milihan bahkan ieu mah dengan parantos di tapaan di puasaan kumaha terus yang teh mah dikumahakeun datang teh kadinya diawurkeun Pak batuna teh hur geuningan ting babacaan naon kegerembiangan manehna teh ting ya kaliru ya katipu ya kaliru ya meureun jeung karong teh mari kita berangkat untuk jamarot eta batu nu geus diawurkeun dicokotan deui Pak. Jadi nyokot batu di Indonesia geus ditapaan dituna hungkul di dinya asal adek kana tangeuna terus diasukeun deui dibawa ke naon mah ke maledog setan mak teh ai setan sieun teu ku batu aduh kateuing ngajengan mah incu emak diberi ku setan ngan setan teh dilipen mah sok ngajak manakib deui mah nu kitu mah punten dibaledog ku batu hare-hare ku ayat kursi nempel. Emang setan takut sama batu? Itu pertanyaan. Apaan cenah Siti Hajar jeung Nabi Ibrahim ge ngabaledog saha heula nu ngabaledogna lain persoalan batuna eta mata kiai teruskeun dina manasik teh aisa ba'da wukuf eta ayatna Quran surat tahun ayat sabaraha buka Quran surat 2 ayat 187 teruskeun ke ayat 188 lamun ku urang eta dibaca fa idza qadaitumul arafata fadkurullah begitu kamu selesai wukuf di Arafah maka yang diperintah itu lain hanya ngumpulkan batu lain hanya mabit lain hanya ngabaledogan setan tapi naon da setan mah teu sieun ku batu ngan eta mah parentah we Nabi Muhammad melaksanakan seperti itu mun ditamahan bid'ah dikurangan dosa tuturkan tapi setan mah teu sieun kudu eta makanya wukuf oge tadi kalau hanya sekedar wukuf makani tempatnya harus di situ wukuf zamani waktunya harus di situ kuatir jelema anu fakir jeung anu miskin tong disebut teu boga duit era dia tidak akan bisa makanya mana wukuf di situ kalau menurut fikih syar'i fikih jasadi yang tadi tapi kalau menurut fikih qalbi wukuf yang dimaksud apakah itu makani apakah itu zamani tidak mengenal waktu dan tempat pak nu hate rek nu sangsara rek nu miskin rek nu beunghar rek nu cacat rek menak rek jelema nu kumaha wae bisa lamun nu eta sataun sakali wukuf naon tadi ku pangaresa Abi Dadang dijelaskeun itulah yang disebut dengan wukuful qol wukuf di dinya Pak apa tadi wukuful qalbi balikan deui bisi poho ternyata wukuful qalbi itu wujudnya adalah tawajuh ai tawajuh nu mana eta fa inna ma tuwallu wujuhakum fa thamma naon dibaca di dinya zikir hobi apa itu zikir hobi isinya Allahu kalau Bapak sudah bisa wukuful qalbi di situ
Bapak tidak perlu tempat, Bapak kudu gidik ke Mekah. Bapak tidak perlu waktu nungguan setahun sekali, kudu nungguan bulan haji. Dimanapun Bapak berada, itu menjadi wukuf makani tempat Bapak, nyambung ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau Bapak bisa wukuful qalbi di situ, wukuf zamani tidak berlaku lagi. Kapanpun, dimanapun, maka Bapak bisa tetap berdiam diri, bukan kepada yang lain. Diam hanya kepada Allah saja. Itulah hakikat wukuf. Amin ya robbal. Matak nerangkeuna sing tuntas Kiai. Ieu mah aya jamaah ngadu ke simkuring. Kiai, nah tos ngaji di Suryalaya teh. Pamajikan simkuring nitah meuli. Terus kumaha Kang? Eta mah kikieu anda jadi mah aing cek urang teh asing tuh tasrang teh aku. Terus ditanya ku Akang, ditanya nanaonan usul bari ngisi kalan kikieu eta teh tarekat naon ajengan tuh mata kula sumobol lah buntut bangkong urang teh. Ima Kang, bung penting mah usul itu apa? Alah, ngaji teh sing tuntas dah. Usia Kang ngacung gua pemajikan gitu. Tuntas ka eta teh. Ya Allah, hukum itu menjedok dari surah Bidadang. Menjedok apa sih bahasa Indonesianya menjedok? Ya. Dia menjedokkan diri dari yang selain Allah. Eta hukum yang dia tidak mengenal tempat dan waktu. Itu hakikat hukum. Rek nu sangsara, rek nu beunghar. Cilakana aya nu haji ka ditu, wukuf na dirinya, awak na dirinya, ngadua tepikeun ka beak ta doa anu dina bimbingan ibadah haji teh. Ari hatena teh diwukufkeun kumaha bro nu kitu. Halo. Guys, aya deui nu nanya, ajengan, apa ari puncak ibadah haji teh bukan hanya wukuf. Geuning eta disebutkeun. Tadi beres wukuf teh kudu zikir. Heueuh, emang puncak ibadah haji teh naon wae? Tungtungna ayat tentang haji pasti tungtungna zikir sok. Tadi si beuring ngobrol tak sareng pangaesa Pak Kiai Sururi, ngobrol, Kang. Yeuh, tungtungna zikir. Bener cenah Kang, tinggal ieu tungtungna zikir. Tunggu apa zikir? Lu tadi faida qadaitu min arafatin fadkurullah. Anu aneh hiji deui itu kartikum me Pak. Kumaha simpuring bodoh. Eta ada ayat fa iza qadaitu manasikakum fadkurullaha kadzikrikum abaukum au asadda dzikra. Makepeg simpuring maca ayat eta. Makepeg Pak. Maksudnya teu kaharti gitu. Nah, orang maksudnya gitu. Kalau kamu selesai melaksanakan manasik di makna bimbingan haji teh anu dilaksanakeun syarat rukunna jeung sunnahna, ternyata nu panggeulana di tita dikir teh nu geus balik ti haji, nu geus balik manasik pan teu kaharti kume. Dasar ya oge sepakat jelema nu geus beres haji henteu mah disebut jelema suci. Doa anak makbul, nah dameureun saroleh keur di ditu mah. Halo, kitulin Pak Haji ge baheula. Ai balikan ieu mah punten edan deui we. Ieu mah Pak, di mana beres pelaksanaan ibadah haji, geus beres manasik, nah bet dititah dikir deui, eta nu teu kaharti. Nah, lamun jelema geus nongton doger monyet, punten, geus nongton dangdutan, punten, dititah dikir deui, wajar dan geus beleguk atuh ieu. Ieu mah nu kakara balik ibadah haji nu kurang dianggap suci, tepikeun ka di kalentoran Pak. Datang dening pahulah-hulah yang ngagabruk eta. Tapi ka Pak Haji teh pan kita geus make udang-udang dah yang jigalin. Pakai minyak tapi ka jiga Arab. Ngomong ge kieu halab. Maksudna aya nginum. Kalau ibadah teh. Ojo incu no kabruk itu ge. Atuh eta jubah nu make udang-udang teh ledeh si Haji tah. Tapi itu jelema yang baru pulang haji lah kok dia yang disuruh dikir lagi. Bahkan dikirnya harus au asadda dzikra. Dikirnya harus lebih keras lagi. Ada apa ini? Ini yang harus jadi pertanyaan bagi kita. Halo? Makanya yang jadi masalah tadi kejawab.
pantas pangresa Abah mengatakan melaksanakan perintah yang tadi, yaitu bekal yang terbaik itu adalah takwa. Bentuknya adalah fi'il amar, fi'il amal adalah perintah, setiap perintah adalah wajib. Maka disitulah Abah berani mengatakan bahwa tongwaka ini haji jeung umroh sia lamun can aya nu dibebeskeun kana kolbu manehnya eta tah. Eta maksudna mah. Ieu mah mun kitu-kitu cenah Kang guru di dinya mah. Tungtungna teh pan jelema mung ka haji, lin mung ka haji, bro, cek urang teh. Daes teh emang teu gablegeun duit sia. Dipaksa-paksa rek kumaha atuh ari ka haji hayang. Buka atuh pikir kolbu, Pak guru aing mah cen teh buka eta. Buka ta ayatna. Ieu naon? Pan ieu teh cek bekal yang terbaik. Apa itu? Takwa. Ai takwa naon? Ulang manehna. Takwa itu hauna eta nu dibebaskeun ka dinya. Parkin heula. Di mana teu bisa wukuf di ditu, di mana teu bisa tawaf di ditu, di mana teu bisa sa'i di ditu, tapi aya nu dibebaskeun ka dinya, wukuf di dinya, tawaf anu 7 ngurilingan eta, sa'i antara Safa dan Marwah. Di situ semuanya. Itu maksudnya. Matak tong leutik ha. Gedean hatena. Halo. Supaya wani, ieu mah di luar juga meong atuh. Juga nya ngomong rana di omongan kabeh datang ka imah jadi ucing sia. Halo. Waduh, faida qadaitum manasikakum fadhkurullah. Eta hebat tadi ki. Ajengan hiji deui lah. Apan sakabeh haji ge hayang mabrur, sumuhun cenah. Mata didoakeun nya, semoga menjadi haji mabrur, semoga menjadi haji mabrur. Heueuh, buka atuh ceuing teh tah kitab guru saya. Ainu dibuka Fadailu Suhur pangarasa. Cek manehna teh. Ah, ieu mah kitab teh cenah kitab cocokologi. Anjir, cek urang teh kitab guru aing disebut cocokologi. Maksudna apa? Oh, singkil Pak. Mabelaan guru. Nya cenah ieu dul qodah. Ieu kan hanya disingkat. Dal teh dawu, wawu teh naon abi tadi? Wawu teh wukuf, alif teh akhlak. Ieu mah cocokologi atuh kan. Heuh mah dinya we cek urang. Dari dinya mah teu boga dawu. Naon Kang ari dawu? Ning eta teh nyaho sia. Bari macana teh salah, daok geuning kitu nya. Heueuh madlin lain eta teh. Mad wajib lain, mad far'i lain, daok. Kade ceu ulah diganti ku huruf B sia. Nu pasareuri dapal. Sia ngarti wae. Kamu itu tidak peka. Makanya kan ieu mah sareh nu sanes aya dulu simkuring kan boleh disebut wakil talqin era kusabab tidak peka dauknya tidak dapat pas waktu itu mau lebaran kemarin itu ngagugunyem saya Kang urang itikaf yuk di apa terus urang lebaran di ditu HD malah saya mau itikaf nah engkewe do makap urang wah ulang saya ka urang naon maksud akang? Heueuh itikaf teh. Itikaf mah leutik aing mending do makap. Ya maksudna naon kan? Sia teh teu gablek dauk ceuk teh. Sing gablek rasaan. Makanya dauk itu rasa, tapi rasa yang terdalam. Makanya dauk itu ada 3. Dauk yang terluar disebutnya rasa fisik, sensor fisik, itulah wijdan. Rada kajero saeutik, rasa hade, rasa goreng disebutna syuur. Matak nusok ngomong ade, nusok ngomong goreng, jelemana disebutna tukang syair. Nabi tidak mau disebut tukang syair. Jadi sok ngomong ngecebrak nih jika pamajikan bapak mun keur ngambek. Sekali ngambek teh punten ngomongna teh jiga tai me ningang kajang ngurulung. Wah, nu diomongkeun teh ngago goreng we teh cara kana duitna. Itu teh penyair namanya. Ini anu ngagoak belah dinya bawa-bawa. Kalau dauk mau oleh para sufi muhakikin itu rasa ilahi yang tertinggi yang kalau bapak suluk berapa tahun pun kalau dauknya tidak ada tidak akan merasa kenikmatan ilahi, tidak akan pernah merasa tentang kenikmatan spiritual, tidak akan merasa apa itu halawatul iman, apa itu halawatul takwa. Moal sia naon tah tahu eta dauk teh rasa yang terdalam tapi ngan uskup ka Allah Pak eta nu disebut dauk rasa yang terdalam wah kitu ning. Jika ibu-ibu disakiti, engkau telah menyakiti hatiku sampai sakit sedalam-dalamnya. Mantak lamun rahetna di luar mah teu disebut dauk wijdan eta. Daha deet saoleh saeutik. Jika pamajikan bapak katoel teu naon da rasana di luar. Sok rasana jeroan, guli albun celik teh ibu.
nama keseri. Tah, mantakan arek ibadah haji kudu dijaga. Faman faradha fihinal hajja fala ropasa wala fusuqa wala jidala. Di mana ayeuna urang rek ibadah haji teu meunang ropas. Ropas teh beh ditu nama punten euneuk-euneukan. Nu berakit-rakit ke hulu berenang ke tepian, bersakit-sakit tu ngajuru, bersenang-senang nu euneuk-euneukan gitu. Eta teh ropas. Ngan ropas moal kajadian lamun teu ngeres heula gitu. Nya ngeres teu ngeres kumaha Pak? Memeh ini jamaah haji tepan loba nu nganyang geuninganan heueuh nya. Tepikeun ka geus teu sempet silih geugepan jeung pamajikan. Jeung tamu nanti teu boga daug deui. Daug teh rarasaan eta namu jam 11 peuting geura. Ari akang waktu sakedeung deui pamajikan can kagegepan wajar atuh. Bari nyungkeun cenah Kang punten pangdoakeun abdi. Abdi ge sing geura ka Mekah aing ngeupeulana kan 10.000 geura. Ulah gitu atuh Kang puntennya abdi hayang ka Mekah tah keur didinya 10 juta keker oleh-oleh 10 juta daek aing jam 11 kieu kitu ieu mah jam 11 datang deui tepikeun ka pamajikan teu kagegepan teu nyaho bapak teh punten tekananna teh geus 70 volt kaluhur Pak tapi ka ngebul wah di dieu teh datang teh ka ditu ka kana dicida bengong nah ningali pamajikan juga penampakan ningali urang Turki hareman anu herang mah aing nu nini mah punten aya nu 2 meter bujur teh Pak otak si kuring mah lamun tawaf tukang ngun bujur eta we da aman atuh Pak 2 meter ieu mah jiga kieu tuh ieu ropas sih contoh ropas ieu bujur cuk urang teh sagede kieu aing lamun kawin kasih ieu jiga nanti jiga sapeda di jalan tol keur tawaf dah ningali bujur ropas ya anu kitu teh jadi ropas itu ternyata ngomong ngeres ge ulah komo euneuk-euneukan datang ka ditu ternyata nu kitu tantanganna teh matak nu kitu mah geura tahalul cing goreng tahalul teh lain ka hotel ka WC Pak atuh di gedoran ku babaturanna teh Allah ieu nih kataokan keluar nyebutna teh kieu hambura anaonna oke itu aduh wah ini karena tidak lagi pikir kolbu kalau takwanya ada teka boda kudu kitu patut tenanaon kunanaon matak boga tadi saur abi disebutkeun sing ujlah heula atuh ti dieu nah dina bulan Dzulqa'dah teh hijrah heula pan tadi aya hijrah heula hijrahna dari 3 sampai 4 perkara urusan dunia kahiji tajarrud anil holki nu kadua taparrud anid dunia nu katilu muharibah lisayatin dan ngagoda kana haji maeta tajarrud anil holki bapak itu sing bisa teu nanaon ku makhluk kajeun teuing nu kitu nu kieu hare-hare we kajeun teuing pamajikan jiga penambakan tapi rasa surga we halo kajeun teuing urang Turki geulis dan nu bahatur ditoel ku bapak rusak ibadah haji bapak mending ieu nu puguh nu jelas gitu engke we tahalulna di direk sahabekna tapi kagempor oge tuh halo ini Pak karena fikih kolbunya yang tidak betapa pentingnya fikih kolbu di situ dan dari fikih kolbu itu nanti muncul adzau kiai kumaha carana tuh nah mantakan sing kuring titip ya ka para kiai ka para ulama kanu gaduh travel ka KBIH punten beberapa hari ini di beberapa travel di beberapa yang mau berangkat haji selalu saya titipkan itu cararik Pak sebab kiai abdi geus 2 kali abdi geus 3 kali tapi bener abdi teh geuning kieu paingan sakengan tuh dan nabi ge haji teh mun lepat mangan sakali ge cukup nah laukna beunang ieu mah hayang deui ka ditu sing horeng eta ningali bujur 2 meter palingan kiai teh warna sakurang teh ieu batur mah hese engkak-engkakan ya Allah ya Rabbi ya Karim kumaha atuh kiai supaya gauk eta kenging ini yang tidak pernah diungkap oleh ulama yang lain saya hanya menemukan ternyata di kitab karangan penulis sahabat ditemukannya ada kitab Majmu'atul Rasail
Ternyata susunan huruf yang ada pada bulat itu, saya sering katakan, itu bukan hanya singkatan, bukan, tapi itu adalah mapping spiritual, peta perjalanan spiritual. Tiap bulan seorang pecinta kesucian jiwa, dia harus menempuh titik-titik yang ada pada tiap bulan itu. Baca tuh, mun ku abi tadi tiluhur kahanap, teh tama kengeng ngodok apa di jero keluar, urang apa nu bodok di luar ka jero gitu. Bapak-bapak kayak kan sok gitu nih. Halo, teteh keur suluk bapak-bapak. Anu tiluhur kahanap, dihanap kaluhur, tiluhur kahanap disebutna tanazul, dihanap kaluhur disebutna taroki gitu. Itu cari riwayat itu. Pangserina kita balik ke imah tanazul sing ngerti ibu berarti bukalah kerudungna rek di luhur anu disebut jadab anu disebut suluk gitu. Nu tadi teh tukang suluk mah salah kaya suluku sasalakai. Ya Allah ya Robbi ya Karim, ternyata itu peta spiritualnya. Kalau kita pengen daunnya didapat, maka berarti perjalanannya harus dari bawah dulu. Paling bawah tadi huruf H, yaitu apa? Hijrah heula, Pak. Lain hijrah awakna, tapi muhajirun ila Rabbi. Kajen teuing bapak mabur ti pamajikan nu kolot nyang kerop di nu ngora. Lain hijrah nu kitu patut mah. Naon? Salingkuh. Kagok salingkuh mah tilu lingkuh tuh. Muhajirun ila Rabbi, hijrah dulu. Apa? Hijratul qalbi, Pak. Cuman hijratul qalbi tidak akan bisa kalau tidak menemukan dal itu apa? Dalil. Tapi hakikat dalil yang menunjukkan siapa? Mursyid. Halo? Mata bapak mau bisa hijrah lamun teu mangimur urang mah parantos aya alhamdulillah. Dal tah. Tina dal teh naik ka luhur huruf naon bi? Ain engke ku guru urang diuzlahkeun. Uzlahna ka leuweung kiai. Eueuh dongengna murid abah cicing we di leuweung. Teu nabi ge ti leuweung turun ka kota. Makanya bagaimana kita itu merasa sepi di keramaian, tidak tertarik oleh urusan dunia, itulah bapak sedang uzlah. Uzlah naon? Uzlahkeun heula. Nu bisa ngauzlahkeun eta iwati dalil, yaitu guru mursyid, Pak. Ai ujlah kan saukur pindah mah gampang cek kuring ge. Bapak boga nu ngora. Ujlah teh langsung nah dibuburak ku nu ngora jeung nu kolot lompat ka leuweung cicing we sorangan. Bukan itu. Ujlah nanti setelah uzlah maka kita akan digeser kepada satu makom, disebutnya makom qaf. Qaf itu apa? Qanaah. Qanaah itu apa? Hasbunallah. Bapak ditepikeun ka teu mak eta ngaranna qanaah. Kamari mah sagala di dahar ku bapak, aspal di dahar, beton di dahar. Halo, nagara dileg-leg duit Covid jeung mayitna digayem ku bapak. Teu cukup tah naon? Qanaah. Lamun teu qanaah pasti toma bapak. Siapa yang bisa membuat bapak itu qanaah? Guru. Dengan apa? Cukup la ilaha qanaah dan namanya. Qaf. Kalau bapak tidak bisa qanaah, mohon maaf, naik lumpat karena lam. Naon ari lam? Lahun hirup bapak teh kadang idik dari itu ka dieu karalang kuring korosak kubrak kolot we paeh teu eling ka Allah. Nah, sabab hirupna habis oleh pekerjaan dunia yang menyibukkan bapak sehingga bapak itu lupa kepada Allah. Itu Pak, lam itu di situ. Banyak kita itu yang lahun, Pak. Apalagi ada satu riwayat yang mengatakan, hadis Nabi mengatakan, keadaan seluruh manusia itu ternyata dalam keadaan tidur, Pak. Rohani jelema teh sarare tak kabeh. Jika bapak ya di nu hudang dengan saeutik saha eta kaum arif billah, Pak. Tangke aya nu dihudangkeun ku saha? Ku nu geus hudang di heula saha? Urang utuh ku mursyid ditakin teh dihudangkeun rohanina hudang. Ngan kade we ulah jiga Mbah Surip. Bangun lagi, aing capek-capek menang nalkin. Bahkan ada orang yang bangunnya itu ketika dia sudah mati, begitu paeh ke arah udang di kuburan.
pade bro gitu. Itu Pak, maka nanti kalau lahun itu nanti bisa dilewati, akan muncul satu akhlak disebut dengan akhlak makrifat, namanya akhlak la ilaha illallah. Ngomongna la ilaha illallah, napasna la ilaha illallah, awakna la ilaha illallah, semuanya adalah la ilaha illallah. Maka muncul di situ satu makom yang disebut wau. Apakah itu? Wusul. Di mana nggak wusul? Engke dauk alasa ku Bapak. Haji bukan hanya sekedar datang ke tanah suci. Wukuf bukan hanya sekedar diam di Arafah. Ternyata haji, wukuf, tawaf, sa'i, ada yang tidak terbatas dimensi ruang dan waktu. Apakah itu? Itulah wukuful qalbi. Nu boga milik nya wukuful qalbi, nya wukuful jasad jeung makanna di dinya. Nu teu boga duit tong leutik hate. Punten, Jumat saja itu adalah hajinya orang-orang fuqara dan masakin. Urang mah geus leuwih ti dinya. Nah, sebab ada sesuatu yang jadi di sini. Wukuf di sini, sa'i di sini, tawaf di sini. Semuanya itu adalah karunia pangaresa mursyid kita, pangaresa apa. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.